ajar di imah ngeunah tumanina. Tong hilap lur, like, komen, subscribe, wilujeng diajar. Olay orang yang luar leor napai sawah, tongkat sawah. Hei, aduh, enggal kadi. Hayu we lulumpatan, harulin we hayu. Terus apal panan poe ayeuna teh. Waktuna urang diajar babarengan, di saung Mang Ebon di dieu ye. Hayu sok ngariung ka dieu. Toh, sok caralik. Eta tong ulin teh urang teuing. Tunda lah eta. Aduh, hayu wae main layangan, tunda. Tah sok caralik, enggal sok. Ye. Bari ngantosan Mang Ebon sumping nya, pan Mang Ebonna meureun kaluar heula. Antis ayeuna arek ngagantikeun heula Mang Ebon. Da kan kulantaran Antis di dieu mah pan senior, pangkolot napan di dieu teh. Jadi Antis kudu bisa ngarahkeun aranjeun kitu. Tah, ayeuna Antis arek carita. Aya carita pondok, carita pondoknya. Tah, saacan ngaguar carita pondok, ieu aya contoh carita pondok. Si Entis sih nama tuh. Ya, tina HP Antis. Oh nya si Entis. Gaya ayeuna mah Oh ieu. ya kamajuan ayeuna mah. Naon wae anu diteangan pasti aya dina HP, dina internet. Keun lah. Urang muka heula. Nah, di Facebook ya, di Facebook. Pirangkeun heula ti dieu. Tuh, so apal, loba cing. tuh contoh-contoh Siga carita kumaha. pondok. Ye, dangukeun. Judulna Kohitin. Ger sakabeh sadeuseurian manusia nu arah teh maker. Hah. Barau hangruk kieu. Cek nu saurang bari mendet irungna. Sakapeung dibuka tapi teu lila geueuh ditutup deui irungna. Dan nu tadi ge kabeu keneh. Nu lain angger we garumujeng. Duut deui kadenge sorana. Ger deui kabeh sadeuseurian. Abong da lamun geus karumpul teh taya pagawean lian tinggal duh hitut. Malah cenah aya nu ngomong eta teh komunitas hitut internasional atawa sok disingkat Kohitin. Unggal poe Sabtu malam Minggu tara kaliwat ngayakeun kajian itut. Pematerina kadang sok manggil oge ti Yunani, Israel, Amerika, jeung sajabana. Malah mah sekali-kali sok ngondang pemateri spesial. Sabangsaning Aristoteles, Autokratos, nu naon lah sagala pokona mah. Hiji poe dina kajian rutin malam Minggu keur resepna garumujeng parat ka langit. Pas we jadi jempling. Kabeh ungas inges. Neangan ti mana datangna bauna. Da biasana mah kadenge. Nepi ka 2 poe eta bau hitut di tareangan ku unggal jalma. Tapi can kapanggih keneh. Kitu dah. Eta teh salah sahiji contoh carita pondok. Jadi urang teh kudu apal. Naon ada carita pondok teh? Tai salah sahiji contona, hebatnya Antisnya. Wah. Sampurasun. Rampes. Oh, Mang Ebon. Entis. Aduh. Mang Ebon. Sehat, Tis? Alhamdulillah, Mang. Lah. Tadi di daguan tuh barudak tadi kalah. Ayo we arulin. Adena Entis datang ka dieu. Iya atuh. Da emang mah eta pan di dinya dirompok keur ieu biasa we keur naon teh ngaranna teh? Naon? Duh bari ngopi bari ngantosan barudak kumpul sadaya tapi tos eta teh tos darongkap barudak teh karah arulin beusing sore teuing. Oh da mangge tadi ngawaskeun ti rompok enti mirengkeun tis keur nyarita ge. Padena we entis langsung datang ka dieu diriungkeun we barudak da karunya nya daripada ulin mending diajar bebarengan. Tadi teh naon eta teh Tis? Naon teh? Eta tadi nu kun tis caritakeun. Ngariung ieu keur ngariung. Pan ayeuna teh
non jadwalna ieu diajar bareng. Tah kuntis teh saeutik lah mang pan entis di dia senior. Oh muhunnya pangieun nanya. Nya kuntis diajaran bae saeutik ngeunaan carpon karak contoh. Oh carpon tadi teh. Carpon dong. Cerita pondok jadi cerita anu pondok mang. Carponnya anu kitu teh lan. Aya casan teh. Casan naon? Casan iya tinggal lihat casan. Uduh gaya euy HP-na. Atunya mah. Ganti deui tis. Lain ganti deui pan harita sih menang juara. Oh. Diganti eta nya di non teh. Nggo silikonnya eta mah nya ieu nama. Aya nama atuh. Hadiah tina juara harita mang. Nya. Harita pan juara 17-an harita depan meni gaya eta HP-na. Oh ayeuna mah ai geus. Oh HP-na gaya mah. Oh sagala-gala HP. Dina HP ieu mang. KBG dina HP aya. KBG. Mang ayeuna ieu pabeulit kana bukunya anu geus diprintan nu kaditu nya eta juga ieu buku loba tah buku numpuk. Da dina HP ge aya KBG mang. KBG aya KBG tah termasuk ayeuna teh kan entis tadi teh non mere nyaho ayeuna teh urang diajar carpon centenya diajar carpon. Neangan di internet teh. Komo da ayeuna pan usum sosial media. Apal teh sosial media? Naon eta teh tadi? Naon? Eta menang ti ieu, menang ti naon eta teh pacebok eta teh. Facebook meureun Facebook. Ih, mang mah teu bisa maca, mantak diajar maca. Pacebok eta tulisan. Nya ditulisanna mah pacebok. Facebook eta teh pes teh beungeut, buk teh buku. Macana ieu bahasa naon sih, Mang? Bahasa Inggris eta teh. Aya sugan teh pedaheun nulisna pacebok meureun. Tah. Mang di Facebook teh loba, Mang. Kitunya salah sajina sosial media eta lah kitunya. Tadi aya loba carpon-carpon teh, Mang. Oh, ai tadi naon eta teh carpon naon entis teh heeh. Aya sahiji karya, Mang. Naon eta teh? Judulna naon? Iya, naon teh tadi teh ngaranna teh coating. Duh, kala dibuka deui. Naon nya tadi teh? Aduh, ieu loba WA deui teh duh aing mah. Kala. Oh, ieu tamang tah nu itah tinggal itah layarna tinggal ieu ka dieu. Naon eta teh naon? Tah, kala tuh loba notifikasi mang HP antisna da anyar. Naon eta teh naon? Oh iya, Mang mah. Judulna teh Kohitin, Mang. Kohitin. Saha eta pangarangna? Pangarangna teh Kang Ebod SP. Gini Kang Ebod SPD sih di dieu mah. Oh, Mang geuning ieu fotona jiga emang ieu mah. Oh, nya eta mah karya emang baheula. Ai sugan teh. Baheula pisan eta. Mang nama tos poho eta teh. Oh. Atunya pedawe di dia tulisanna Kang Ebot SPD geuning fotona jiga emang nya. Emang keur ngora eta mah. Emang ge boga pacebok. Eta teh. Facebook emang keur ngora baheula. Emang nya. Boga pernah baheula ge keur ngora mangan ayeuna we teh nyepang HP teh da. Jang naon mangna ah. Nya sih. Tah mang loba mang tah ieu salajina tah. Kohitin nya. Kohitin. Ieu cerpen itu mang cerita pendek atau carpon cerita pondok. Lain carita pondok eta matis eta mah Pixi Mini atawa sok disingkat jadi Pikmin eta teh. Geuning Pikmin sih lain carpon. Pixi Mini eta mah. Ya galurna tuh nyarita. Terus pondok di ongko. Jadi ieu mah cerita pondok. Lain kitu. Kala mang. Kumaha sih? Tuh itu budak kalah yang serikeun di. Tah ieu mah kieu wae nya, dengekeun ieu barudaknya. Ieu carpon teh anu ngaranna carpon teh nya eta carita anu pondok. Jangan lah, nanti sih ngiluan lah. Sugan teh bener. Nah, carita pondok. Ngiluan diajar lah, nanti sih lah. Tah, carita pondok teh maksudna anu tadi mah eta mah Pikmin, Pixi Mini. Pixi Mini mah leuwih pondok ti carpon tis. Oh, aya leuwih pondok batan leuwih pondok. Pondok deui. Berarti aya leuwih pondok batan pondok. Nah, gitu. Kitunya. Emang pondok-pondokna pondok meureun lah. Itu meureun. Mini meureunnya. Mini. Tah, disebut Pixi Mini teh lantaran kieu. Tadina mah awalna mah lain Pixi Mini eta teh. Tapi carpon pis.
Nu kitu teh disebutna dina Sunda mah. Nya. Ai carpon pis teh carita pondok pisan. Pakai pisan ya. Pakai pisan. Pakai banget gitu. meureunya. Kun mah pondok banget di pondok na. Tah eta pondok pisan gitu. Kadienakeun kapangaruhan ku penamaan di sastra Indonesia. Aya nu ngaranna Pikmin. Piksi mini tah akhirnya nya kabawakeun gitu. Nya aya oge nepikeun ka aya komunitasna eta Piksi mini bahasa Sunda khusus keur pangarang-pangarang Pikmin nu nganggo bahasa Sunda. Mangge kaharita miluan dina komunitas eta teh gitu. Sa Jawa Barat eta teh mangkaning malah lain sa Jawa Barat deui sa Indonesia meureun. Ari Piksi mini mimitina kumaha teh mang geuning aya Piksi mini gitu di Sunda. Ari Piksi mini teh nya eta teh ya gitu. Sabenerna harita ge emang tantangan sabenerna mah nalika keur nulis naon carpon gitu anu sakitu pondokna. Carita anu wah dina otak mang magus ka mana-mana gitu. Ieu kudu dicaritakeun dina carita anu pondok. Atuh pan lumayan eta teh nya tantangan gitu. Keur mah carpon teh pondok. Eta mah keur carpon tah. Bijil deui Pikmin mang teh. Leuwih pondok ti carpon. Keur mah nyieun carpon bage pan eta nu kudu dipondokkeun geus. Lumayan hese nya. Ayeuna ieu aya Pikmin leuwih pondok deui. Tapi eusina kudu ngawakilan kabeh carita. Leuwih tantangan deui keur mang teh harita teh kitu. Nya. Katantang eta Piksi mini ai Piksi mini mah batasanna teh nya. Watasanna teh diwates ku ulah leuwih ti 150 kecap. 150 kecap nya mang ya. Nah, gitu. Jadi misalkan naon nya nyaritakeun aya hiji jalma nu keur leumpang. Nya. Nah, gitu. Aya hiji nya, hiji dua nya. Jalma tilu kecap. Keur ari keur mah ai kecapan nyambung mah teu dihitung. Leumpang. Nya. Nya berarti aya hiji jalma leumpang. Aya hiji. 4 kecap eta teh. Tah, Piksi mini ulah leuwih ti 150 kecap. Nya. Tapi eusina kudu ngawakilan carita kudu asa panjang kudu asa kabayangkeun eta leuwih tantangan deui di kalangan naon cenah penulis gitu. Mang malain penulis sabenerna mangan hayang gitu hayang apal kumaha sih carana nulis gitu hasil nuangkeun lain nuangkeun nya non ngebrehkeun gitu tina hasil mang maca kieu mangge hayang nyobaan gitu nulis baheula teh eta Pikmin diwates ku 150 kecap eta mah Pikmin mah ari ieu Pikmin eta geuning bising kudu loba di Facebook eta mimitina kusaha sih mang Pikmin teh ari mimiti nama teuing kusahanya da teu kapaluruh eta nama ngan anu ngayakeun eta nama anu mimiti ngayakeun naon ngaranna teh? Riungan. Nah, riungan atau komunitas dina ieu mah urang Tasik. Urang Tasik, Kang Nunu Najarudin eta teh. Nah, ngobrol jeung pangarang-pangarang nu di Bandung, di Ciamis, naon gitu jeung Kang Bodi Suwarna, jeung Kang Hadi AKS, sareng Deden Abdul Aziz oge sareng saha eta teh deuh Dadan Sutisna eta ngariung dijieun lah eta komunitas Piksi mini bahasa Sunda. Jadi sing horeng da anu gitu. Non anu naikeun Pikmin ge da emang ti penulis anu kahotnya mangnya. Mohon eta ge. Jadi penulis-penulis sajak, penulis carpon, penulis naskah drama anu naon kitu ngahiji di dinya ngagedekeun eta lain wanda anyarnya disebutna teh kan bisa disebutnya anyar lah. Genre anyar dina sastra Piksi mini teh gitu. Tapi nya geus lumayan ayeuna ge loba pangarang Pikmin teh malah aya nu sok di kana surat kabarkeun ayeuna rutin Piksi mini teh. Jadi geus mulai naik lah henteu sajak hungkul, henteu carpon hungkul. Ayeuna mah aya khusus kolom
Pixi Mini Nya gitu. Nya sih lamun misalnya teh dicetak kabayang nyamangnya mun carpon mengge nyamangnya mahayanya Tah panjangnya. gitu. Tadi nungku entis dicaritakeun teh eta mah Pixi Mini. Pixi Mini nyamangnya Pixi Mini waktu carpon. gitu. Anas barudak mah hitung geus. Nya eta ge bagian kene sih sebenarnya mah bagian tina carpon-carpon kene. Pixi Mini kan leuwih dipadatkeun deui, leuwih munal deui. Mini Leuwih mini gitu. Pixi Mini. Tah leuwih mini tinu leutik gitu. Mini batan pondok. Tah eta meureun lah. Eta. Gitu. Terus Mang, Nah. hari carpon sorangan. Eta teh sami wae meureunannya. Model ayeuna Pixi Mini ge meureunana aya strukturna oge sarua jeung carpon meureunang nyamangnya. Nah eta teh nu disebutna unsur intrinsik. Unsur intrinsik, Ya, mun. unsur intrinsik carpon jeung unsur intrinsik naon ngaranna teh Pigmin, Pixi Mini nya sarua bae unsur intrinsik namanya eta kahiji meureun tema, kudu aya tema, kaduana kudu aya latar, boh latar tempat, boh latar waktu. Mun. Anu katiluna kudu aya galurnya. Nah, lamun dina bahasa Indonesia mah galurnya eta teh aya anu alur maju, aya anu alur mundur. Mun. Gitu. Terus Aya pami ieu Mang. Non Eta teh lebetna teh. Keheula ieu unsur can beres Oh, ieu. nya. Aya galurnya. Nya. Dipotong wae entis mah. Oh, da penasaran teh atuh Mang. Keheula atuh nanyana bising ieu barudak teu arapaleun. Meureun entis mah da geus. Entis mah kan geus maca meureun nya. Aya tema, aya latar, aya galur, aya puseur sawangan. Atawa sudut pandang eta. Terus aya oge amanatnya. Nah, eta naon tadi entis rek nanyakeun naon? Unsur intrinsiknya eta teh nyamangnya. Unsur intrinsik, unsur nu aya di jerona gitu. Eta teh dina carpon nya. Terus teh nya dina naon deui teh Mang lamun unsur intrinsik teh selain carpon jeung Pixi Mini teh. Anu kudu aya unsur nya dina pokona karangan-karangan anu bentukna prosa mah. Prosanya. Prosa eta kudu aya unsur intrinsik. Pami jeung novel sih Mang eta kumaha tah? Novel lamun carpon jeung novel. Nah, ari novel mah nya kahiji panjang. Nya novel mah kahiji panjang. Tah ciri-cirina novelnya. Terus ai novel mah kalebet sababaraha aya sababaraha latar, aya sababaraha galur oge. Terus aya sababaraha subjudul biasa nama gitu. Model nyaritakeun. Model Pan model tokoh gitunya Mangnya. Pan teh ge sebat ningali tah eta dina buku kumpulan carpon tah nu eta tah aya kumpulan carpon. Eta teh geuning lamun ditilik deui tokohna mah ngan aya hiji, dua paling ge nya Mangnya. Tokoh utamana teh nya. Tokoh utamana. Beda jeung nonton novel nu kandel teh. Tapi keun ka babaraha season nya Mangnya. Oh, tah eta nu anu ngabedakeun novel jeung carpon mah ngan ukur naon cing? Naon tah? Nu ngabedakeun mah ukur tina ide pokok atawa gagasan. Tema mah sarua kudu aya. Angger dina sanopel ge tema mah ngan hiji eta teh gitu. Biasana anu dijadikeun judul eta bakal ngagambarkeun tema. Ngagambarkeun tema tina si novel. Jadi ari novel mah dicaritakeunna detil, sebenarnya mah leuwih detil gitu, leuwih lega deui. Lamun rek nyaritakeun misalkan maotna entis misalkan ya. Gitu. Maot entis atuh. Ieu mah lamun, ieu mah lamun. Ya pasti maot atuh. Pasti maot atawa geus nyaritakeun maotna Mang Ebod misalkan gitu nya. Ulah Mang deui. Atunya nyaritakeun maotna termos atunya. Gitu termos bae. Da tiba lagi geus maot termos mah atuh nya. Nah, misalkan nyaritakeun tina naon? Termos murag misalkan. Nya. Termos murag tah bisa nyaritakeun ti mimiti misalkan lahir si naon nu muragkeun termosna teh entis misalkan. Tah ti mulai lahirna si entis terus anu ngalantarankeun termos eta
murag Ya. misalkan termos eta teh termos ajaib atau termos anu boga non istilahna boga sejarah tertentu misalkan ke kolotna tanepikeun kadi nopelkeun Ya, lahirna diceritakeun entis gitu misalkan nya. boga kelainan naon misalkan intina gitu mah berenang mang mun nopel mah leuwih jembar leuwih lega leuwih gitu jembar nya, leuwih ngayayay biasana jeung leuwih detail gitu Nah, nya gitu. sababaraha misal teh cetakan kahiji kadua katilu pantu juga juga nopel itu tuh aya tuh naon eta teh nopel nasi Dilan tanaon jilid merenya jilid hiji Nya. jilid dua jilid Nya. tilu nah siga kitu si Dilan tanaon nopel mah siga Ari- kitu Ari tah carpon mah pan biasana langsung anggeus ai carpon mah langsung anggeus bari jeung Anggeus, biasana dina loba-loba ge latarna teh paling 2 gitu latarna teh Ari model kitu mang eta teh carpon teh pastinya aya ugeranna nya mangnya aya Baraha pan hari ugerana tadi teh pan hari non fiksi mini mangan 150 kecap. Hari carpon kumaha tah mang? ari carpon mah biasana baheula ngukurna teh dina kecapna 5.000 nya 5.000 kecap nya gitu atawa dina kecapna mah biasana baheula mah kan can usum komputernya baheula mah can usum komputer jadi nu disebut carpon teh biasana lamun dina ukuran kertas A4 misalkan eta teh minimal 2 lembar maksimal meureun minimal 2 lembar maksimalna biasana sekitar 4 sampai 5 lembar nya carpon mah meureun teu sapanjang jiga nopel itu sapanjang siga nopel gitu jadi kan baheula mah ngukurna kertas ayeuna mah gampang urang ngetik urang apal jumlah kecap urang teh geus sabaraha gitu matak diayakeun eta fiksi mini teh gitu mohon mang oke itu tah ari carpon teh berarti carpon teh carita pondok da aya di Indonesia ge nya carita aya cerpen dina Indonesia mah terus mang lamun carpon nu munggaran di Sunda teh naon eta teh nya carpon nu munggaran teh nah entis pantos maca naon nya cing naon hayo oh ieu mang naon namina teh nu harita teh dog pangrewong nya eta dog pangrewong modalna teh taun cing tahun bara sih mang tahun 18 sabaraha cing 1830 nya mangnya tah eta teh buku pertama nya buku munggaran nu kahiji dina kumpulan carpon eta teh dog pangrewong memeh nama tahun 1820 eta teh sering ngayakeun carpon teh dina majalah Parahyangan mah muhun dikumpulkeun we teh nya medal mimiti kumpulan carpon teh tahun 1830 judulan dog pangrewong eta kitu mang pan eta teh carpon teh kan nya sarua nya benernya carita meuh nya muhun carita sastra ieu prosa terus pan dina Sunda ge pan aya kayak beuseung pabulit entis nerangkeun ka barudakna teh kan barudak mah padu resepna teh nganang layangan bae yang beuseungna teh pabulit aya emakna ngadongeng tah ieu teh carpon mak kitu beunang aya dongeng jeung carpon jeung dongeng maksudna aya dongeng mah beda tuh bedanya mangnya beda ari dongeng mah nya hampir sarua sabenerna mah memang carita keneh terus aya galur kalarita oge sarua nya harita pan mang pernah ngobrol jeung entis ari dongeng mah 50% ngabobodo 50% ngawadul nya intina mah pamohalan intina mah gitu leuwih kana pamohalan gitu dongeng mah jeung sumebarna ge da ti mulut ka mulut gitu ti mulut memang ti mulut ka ieu atuh ti mulut ka ceuli kitu mah ceuli diolah deui ku otak kaluar di tina mulut asup di kana kitu we lah pokona mah da istilahna eta mah geus baku ti mulut ka mulut teh maksudna mah ti jalma ka jalma bari jeung dongeng mah
tepuguh atawa teu kapaluruh saha pangarangna teh. Oh nya bener Gitu. bener. Ari Carpon mah puguh aya Aya pangarangna. nyamangnya. Heeh. Oh eta ngabedakeun ambeurna eta. Itu kade bising pabelit antara Carpon jeung dongeng atawa jeung nopel gitu. Nya. Komo jeung Pixie Mini. Tebi berarti lamun diguratkeun mah Carpon atawa carita pondok teh geus puguh aya ugarana nyamangnya anu tadi disebutkeun cenah 5.000 kecap. 5.000 kecap, Nya. 5.000 sampai 7.000 kecap. 5.000 sampai 7.000 Carpon mah. kecap. Atawa gitu. lamun dina lembaran eta nya aya 2 lembar aya, tapi umumna 4 sampai 7 lembar. Sampai 7 lembar nyamangnya. Gitu. Gitu. Yang tos satu mang. Wah, itu barudak itu kamarana itu. Ih, kalah Naon? kabur. Kalah. Hei, ngariung deui. Aduh, pantunya cek entis ge nya. Urang ngobrol kieu. Barudak mah arulin bae. Nyakeun wae keun barudak mah teu naon, nu penting engke lamun misalkan barudak aya PR atawa aya naon entis kudu geus apal tah. Nya. Nu kitu Nya atuh ngerakeun atuh pan di dieu teh. Entis teh senior. Nah, gitu komo entis senior gitu pangkolotna di dieu. Udah disebut teh pan ku babaturan entis mah raja budak entis mah. Iya, raja Gitu. budak. Nah, oke mang. Eta. Pan entis ge kan ningaliana dina HP nya dina internetnya. Sing orangnya dina internet ge da teu sakabehna nya urang ge kudu bisa ieu benernya nya Kudu bisa nyaring. bisa nyaring nya Gitu, kudu bisa Pokoknya non usum memfilter lah. internet mah nya Komo sagala eta ge gitu. aya. Jadi kemajuan zaman ieu teh nya lamun di ku urang dipakena positifnya bakal positif. Mohon. Urang neangan sesuatu hal anu positifnya kadituna bakal jadi positif, tapi lamun dipake teu puguhnya akhirna timbulna negatif. Nya bener-bener Gitu. Bang, bener Bang. Gitu nya. Jadi eta KHD entis ulah pabeulit deui nya antara Carpon jeung Pixie Mini. Gitu. Jadi Pixie Mini memang bagian tina Carpon, tapi aya ayeuna mah geus dibakukeun khusus Pixie Mini Carpon gitu. Nyantos atuh Mang. Eta. Ayeuna mah entis meureunana ayeuna arek itu tuh arek nyusulan barudak terus kita ngadung deui. Sok atulah. Ajar cenah. Hey. Barudak ayo. Sok Ayo lah. orang diajar deui. Emang kaditu lah nya ka Ya, sok, ditu lah ya. siap. Sok. Ayo kadi. Hei, aduh eta kada tiku jubar Dulu urang diajar teu di sakola ge urang tetep diajar keur kabutuhan urang sorangan sangkan hirup teu dipopodo urang pin